Kullul hawadisi mabdaha minan nazar wa mu'zamun nari mim mustasgiris syarar. Kabeh musibat awalna tina tetempoan. Kabeh musibat tu datang awalna tina tetempoan. Gede siksa sabab nganggap leutik kagorengan. Ulah disapirakeun kagorengan mah. Kullul hawadisi mabdaha minan nazari wa mu'zamun narimim mustasghiri syarari. Kabeh musibat awal natina tetempoan. Gede siksa sabab nganggap leutik kagorengan. Wal mar'u madamada aini yuqallibuha fi a'yunil aini mawqufun alal khatari. Jalma salagi boga panon resep nempoan. Kanu gelis bakalna bahya jadi ancaman. Kam nazratin fa'alat fi qalbi sahibiha fi'la sihami bila qausin wala watari. Loba panemponapak kana diri sorangan. Kosnan cep jam paring ya taligon dewahan. Ya suruna zirahu madharra khatirahu lamar habam bisururin adabi dharari. Panon kasar
mudaratan panona kasenangan hate kamadorotan tong bungah kunu balu karena kecelakaan ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Tata euy teu meunang. Kabeh musibat mimitina tatempoan. Siksa gede nganggap leutik kagorengan. Wah, kurang-kurang. Jalma masih kene resep nempo nu geulis kabita keneh kunu barohai. Bahaya geus jadi ancaman. Betah nempo nu kitu teh. Hezo. Terus ayunna teh. Tematak nempo nu goreng mah moal pidosa. Nu geulis pidosa. Nu goreng mah lah moal ditempo nu geulis papan wow gitu ditempo. Tuluikeun. Loba panempo nu dilakukeun ku urang napak kana diri sorangan, napak kana kolbuna, mangaruhan kana hatena. Jiga anak panah nu ditancepkeun tapi eueuh tali jeung gondewahna, eueuh busur panahna. Eueuh busur panah tapi ka dieu ditempo ceb, tempo ceb nempel kana ati. Ngait loba pisan lah, loba kasida. Panon senang, hate cilaka. Panon geunaheun, hate ripuheun. Panon kasenangan, hate mah kamadaratan. Oh, teu nyaho urang mah kur atoh we, nafsu nu atoh mah kolbu mah gering eta teh. Gering eta teh. Tong bungah kunu balukarna kacilakaan. Ulah bungah ku perkara nu ujungna cilaka. Nempo seneng atoh ujungna disiksa. Oh. Urang menang duit atoh tapi lamun teu mere pandatang koret goreng. Ulah. Sarua we. Ngait kabeh ka dieu teh perkara nu haram. Dijaga panon mah bisa-bisa. Lain kudu make kacamata hideung. Angger da eta mah kurat leret katu ka dieu teh ka tempat di luar soh teh ti jero mah angger we ka ditu ka dieu. Ya Allah ya Karim. Sok da. Maneh make kacamata pan meh pantes lin. Ya. Ai pantes teh kapan hayang disebut ku batur hade? Nalin ujub eta. Make soplen. Ya. Ujub make soplen lamun hayang katepo alus ku batur mah ieu teh naon lensa mata. Make soptek mah moal, make soptek mah. Moal kanyahoan moal. Make soplen. Lamun sih kayak kata palus ku batur pada tete ujub, berarti embung kata goreng. Aduh, marokadan. Lamun kitu mah make kacamata teh sakadar ngajaga sinar mataharinya bae tenan naon, tapi tuh kudu anu 4 juta oge meuli kacamata na kabina-bina teuing atuh 20.000 ge aya. Sakadar nutupan panas mah gaya we sia mah gaya. Ka mana tuh gaya?